بسم الله الرحمن الرحيم. نوغدو ألم سدايا نون غستي الله نمول يا براورجي sing percaya nu terpercaya bahaya pangkat ukur pupulusan harta eta cucu oan muntadi syukuran ke bakal jadi hisaban loba duit pangkat luhur loba sawah lega lembur lamun tadi pakai syukur bakal jadi siksa kubur loba harta luhur pangkat boga imah tujuh tingkat boga pamaji kan opat terdibawa ke akhirat mun harta hoyong barokah tong lebar pake sedekah mun ayah geraka moal berat ke di barzah nu mampu terdaik angkat tarangalah konan sholat ke Mekah terdaik angkat komo puasa tekuat nuk itu pasti cilaka sebab Gusti Allah murka anu kitu tedoraka jadi penghuni neraka ari neraka teh tempat siksaan nu paling berat pikeun gawe maksiat anu teu